Nabi Muhammad utusan neng ujang dua lana anjen ayat dewasa jen urang apa sawawa ngajalan ke rumah tangga istri kau ngagin deng salaki masing ramah biar budi bisa rengan suka seri salaki senajan ternyandak rizki enggal papan taki-taki sing dari aja dipoki ulah repenta jeung boga rasa panasan batur nganggo perhiasan rasa laki barasa tante hiji pantrakan bisi di bendu pangeran ker istri anu beriman Eta istri nusa.